Aduh cai herang weh, bios abi ngaleut heula bios. Aduh cai herang, alhamdulillah. Komonya nusok ngadoakeun masuk di pasian cai he. Cai herang. Naon sababna cai herang mah mur. Murah. Sok ka mana wae. Cai herang mah mur. Murni. Lumah sok sungudon wae. Sekian lama aku menunggu kedatangan Cikopi. Cikopi, kedatanganmu ku tunggu tak lama. Bang ada yang ngentuk. Wayah nawe cai herang heun. Wios abi ngaleut wios. Selamat menyaksikan. Bismillah. Alhamdulillah. Eueuh rasa amis. Aing mah ngaji saumur-umur teu dipenta teu datang Cikopi. Nasib masa Allah. Lanjutkeun. Malaikat Jibril, Mikail, Israfil sareng Israfil ngahadap ka Kanjeng Rasul. Saur malak Jibril, ya Muhammad, lamun mah aya umat anjeun datang Cikopi. Cai hideung kopi. Nyangka dukun ka aya. Masyaallah. Nasib direken dukun. Biasa namah lamun kopi sarang udun. Udun nah sakali ya. Nah, sok Pak punten lamun ngariung jeung bapak-bapak ngopi-ngopi tapi teu udun asik tidak? Tidak. Dengekeun tah. Ayeuna edana. Saur malak Jibril, Muhammad, lamun mah aya umat anjeun. Sadinten sawengi istiqomah maca solawat kasalira 10 kali. Sabaraha kali? Saur malak Jibril, kami rek mawa umat anjeun eta ngaliwatan kana siratal mustaqim seperti kilat anu nyamber. Tah bagja anu sok maca solawat istiqomah sapoe sapeuting 10 kali kumalak Jibril bakal dibawa ngaliwatan siratal mustaqim seperti kilat anu nyamber. Hayang henteu syaratna istiqomah sadinten sawengi sabaraha kali? 10 kali. Malak anu kadua Mikail muningakeun ka Kanjeng Rasul. Aduh, aya naon ieu? Mikail datang gitu. Datang bener. Alhamdulillah. Ya Muhammad, lamun mah umat anjeun istiqomah sadinten sawengi 10 kali maca solawat kasalira, kami engke di akhirat rek mere nginum ti talaga kausar. Kong boborah sagelas. Sanajan sakaclak lamun aya anu lebet cai ti talaga kausar kana mulut urang. Rek saribu tahun, rek samiliar tahun lilana perjalanan di akhirat moal pernah ngarasa haus jeung lapar. Alhamdulillah. Makana kedah istiqomah maca sholat sabaraha kali? 10. Malaikat anu katilu Jibril, Mikail, Israfil. Malak Israfil muningakeun kieu, ya Muhammad, lamun mah aya umat anjeun istiqomah sapoe sapeuting 10 kali maca sholawat kasalira,
kaberek sujud di payunan Allah, moal waka diangkat ieu sirah satungtung Allah can repangampura ka eta jalma. Hoyong kitu hoyong. Eta bakal ngabela eta malaikat ngan syarat istiqomah sapoe sapeuting maca solawat 10 kali. Malaikat anu kaopat malaikat Ijroil nyarios ka Kanjeng Rasul ya Muhammad, lamun mah aya umat anjeun istiqomah sapoe sapeuting maca solawat 10 kali, kami arek nyabut ruhna eta hamba seperti nyabutna ruhna para nabi sareng para rasul. Iklan dula ngomedi pang kitu. Malaikat Ijroil miheulaan nyabut ruhna mi mending mi daripada dewek. Aing seumur umur ceramahnya kelmit dua. Astagfirullahaladzim. Baterian deui mang. Apunten. Tah geuningan kitu. Kedah 10 kali istiqomah. Oh langsung itu. Tilu kitu nyekel tilu. Aduh. Ngopi heula. Cabut cawana. Aduh. Ieu lila teuing ngalemurna ye. Bang tanda tangan heula, Bang. MOU tuh, ieu tuh. Bari sajam heula. Bismillah. Tah geuningan kitu opat malaikat teh tepikeun ka ngabelana langsung unjukan ka Kanjeng Rasul. Jibril, Mikail, Israfil sareng Ijroil langsung baris ngabela nulungan jalma nu daek istiqomah maca solawat. Istiqomah sapoe sapeuting 10 kali. Tah kitu geuningan siap solawatan siap. Siap solawatan siap. Sadayana salatullah salamullah ala dunga rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Cik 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 ibu-ibu heula sadayana ibu-ibu tarari 1 2 3 salatullah dia Tuhan. Nah, cik, bang, tingali anu pang tarik, na urang sawer. Cik, bapak-bapak, aina bapak-bapak, bapak-bapak. 1 2 3 Salatullah. Bapak-bapak lah. Terakhir ditarikun cik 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 ibu-ibu deui ibu-ibu deui ya abi mah komitmen anu paling sumangatna disawer gocap pang 20.000 lewat 50.000 minimal moal bangkrut bang nyawer ka usolawatan mah paling ge balik meureun ngorona dicarekan ku pamajikan. Mari sana itu nyawar lagi ke pemajikan di empet. Hah, kumaha we sana pasti aja yang pemajikan nama. Cik mama yo, sadaya nak mama yo. Ya, pentarik na. 1 2 3 Salatullah. Salamullah.
si mata tiung nenu hejo tah tah eta gocap bang kakarat tilu berarti 17 kurang deui bang tah si ma eta tah alhamdulillah 17 kurang deui bang bisi kurang burunya inya heula kas masjid masih loba cik bapak-bapak teu bohong pak ya cik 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 1 2 3 kompak terjadi ci Pancasila nomor kaopat naon cung dia tadi ye oh, ngapalkan hulas turun ke dia hengal Pancasila kuninga C so siap Pancasila nomor ke 2 kemanusiaan yang adil dan beradab nah hafal hari Pancasila nomor 5 keadilan sosial bagi seluruh Indonesia keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia masih manara sungkul bang 20 bang kalau udah 2 nanya nah Oh, alhamdulillah sadayana Pak. Abdi teu tiasa lama-lama da babehitanan mangke ku ajengan itu. Sengaja ku abdi teh ditandungikeun kaberes. Naon sababna? Ngah aja meh panasareun ngonang deui. Kitu ngan ke mah MOU sing bener lah. Siapa? Ini siapa? Kapan apa? KTM bola bang? Oh benar, KTM bola. Aduh, oh mah foto surat ya. Alhamdulillah. Nuhun, bang. Ayo bang. Beli siapa bang? Oh beli bisa kabur. Gitu tak. Nah, bi bade narus ka bapak-bapak. Cung tadi enjing-enjing anu salat duha. Cung. Bapak-bapak. Astagfirullahaladzim, anu duha hiji-hiji acan. Cung anu salat duha tadi isuk-isuk. Cung. Astagfirullahaladzim. Abang salat duha. Atau tuh kaci dibikin mereka di dinya mah. Saya sendiri. Hei, jeung sieun pupujieun. Abah tadi duha. Henteu naroso ieu mah. Duha henteu bah. Henteu. Cing, aya asli ieu mah. Aya nu duha tadi anjing-anjing. Salat duha. Cung saha-saha sah cung. Cung heula ieu mah sing jujur. Teu aya. Cing anu wengi salat tahajud bapak-bapak saha? Sholat witir. Astagfirullahaladzim. Iya saha ajengan anak ini. Wah mantan RW iya tuh bener yang ajak gapeh we. Tepikeun ka poho sholat tahajud bahkan tepikeun ka duha-duhana.
Boa salat subuh nage aya sepion da kaberangan. Nah, salat duha aya sepion, si horeng subuh. Cik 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 cik. Anu tadi salat isya, salat qobliyah. Salat sunah qobliyah isya saha, cung? Astagfirullah. Oh. Aya salat qobliyah, qobliyah, qobliyah. Cung anu qobliyah salat ba'diyah oge netepan. Oh iya, qobliyah netepan, ba'diyah netepan, ngiring wirid. Saha anu panglilana di masjid? Nah, saha tadi nu ngimaman? Anu ngimaman? Isa. Anu ngimaman maghrib? Yo, gue cap cenah bagi dua. Gue cap sewang bang. Oh, kalem bang, 16 jelema deui bang. Oh, tong bebeja ka pamajikan. Beulikeun keur eupan nguseup. Meuli kroto, meuli deo. Meuli esen, meuli naon deui? Oh, apal sok tukang useup mah berarti. Oh. Nepuyuh. Mana nepuyuh. Oh, ya senior. Hadirin sadayana anu dimulyakeun ku Allah. Kieu yeuh. Kade. Nya da iman teu sampurna. Lamun iman ngan saukur ka Allah tapi teu iman ka Kanjeng Rasul, kade sing getol sadayana, kade sebagai buktos urang aku mukmin jeung muslim, kade teu kenging ningalkeun syariat. Jaman ayeuna geus asup kana akhir jaman, loba jalma anu ngabahas tentang tauhid, loba jalma anu ngabahas tentang ilmu kamakrifatan. Tapi syariat ditinggalkeun teu salat-salat kade da urang hirup di alam syariat berarti tong ninggalkeun syariat pentingna ngajalankeun syariat dawam istiqomah zikir dawam salat sunat qobliyah ba'diyah komo ari wajibna. Naon sababna kedah diistiqomahkeun kade? Yo, entong neneangan, entong mudak-mudak karomah kade? Entong mudak-mudak karomah justru anu kudu diudak-udak ku urang mah istiqomah. Naon sababna li'anal istiqomah ta? Khairum min alfi karo aroma. Istiqomah dina hiji amaliyah, istiqomah dina hiji pagawean jauh leuwih hebat 1000 darajat daripada karoma. Kitu tah. Jadi moal menang karomah kamuliaan lamun teu istiqomah. Tong mudak-mudak hayang karomah anu hayang teu kudu istiqomah. Kahartos sadayana. Ibu kahartos, bapak kahartos, alhamdulillah geuningan kernaon diteruskeun oge da atos kahartos, pamugi we manfaat, kernaon lami-lami teuing oge da tadi atos sepakat mending keneh penek asup kabeh daripada panjang asup saware. Ya, sepakat punya, cik kahartos henteu. Henteu. Karena naon diteruskeun? Anu tadi geus kaharti kaharti geuningan. Ah, liur bang. Nges ah. Ari kitu mah kanggo naon diteruskeun? Urang istiqomah ayeuna mah ngaso heula, urang wudud heula, ngopi heula sambil ngadagoan ieu ajengan anu kadua rerencangan. Urang lalajuan. Lamun teu pikaseurieun urang baledo. Tuman. Berarti tepi kaseurieun kalakah nitah sare kanungan. Ya, mending keneh sare we atuh. Ieu mah ngaji tapi sarare.
makana siap paledok siap astok eta kaajengan rek maledok astagfirullahaladzim bawa ajengan urang dieu euy paingan teu gararenut da lupa dibalegudukan ku jamaah teung teuing tak kitu we heula atuh nya mudah-mudahan engke pembahasan anu nyepitan mah ku ajengan itu satuju. Nah berarti tuh bang jamaahna ge ngesatuju nitah eureun ieu mah ngaji geus alhamdulillah mudah-mudahan 2 jam deui benar di wilayah ieu mah disiksa euy disiksa bari jeung mikir kumahnya ieu teh yeuh ngajawab ka pamajikan sieun pasea biasana ge ya tahlil ngan saukur 15 menit ayah mah 500 komo ieu dina panggung mah sunan ngaji mah wah saan hayu sieun teh dibere tulak we makana bang dia tong balik dia tepi ka subuh bang abang kudu cicing we di imah ya. Bismillah lanjutkan angkat pandangan sadayana ya Nabi marhaban Allah marhaban ya
ahlan bika inna bika nus'ad wa bijahi ya ilahi jud wa badi amin. Hadirin sadayana anu sami hadir kaleresan nya dinten ayeuna dinten enjing pangitan disepitana teh nya puasana teh helmi ar nah, teh arsaka ransi
Naon ieu teh artina? Kuat. Oh. Bang, ala dina kapsul. Halo. Tah, punten ieu mah kasadayana. Dina nalika murang kali borojol ka alam dunya, punten. Urang serius heula nya. Ari loba seserian teh tumitul qalbi sok pae cenah hatena. Kasuatul qalbi teuas hatena teh. Kitu yeuh urang serius heula. Jadi Allah ngadawuh dina Al-Qur'an, wallahu a'lam bimuradi. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal afida. Kita lah la'allakum tashkurun. Ya, yes, sadayana ya. Urang sadayana, saur Allah tadi keluarkan di patuangan. Ibu aranjen sadayana. La talamuna sa'i'a bari kaayaan te'apal nanaun. Te'apal nanaun. Yang pertama diaktifkan, wa ja'ala lakum sam'a. Pendengaran yang pertama kali diaktifkan. Jadi asupna pangaweruh atawa ilmu pengetahuan atau kabisa lewat telinga. Makana disunahkeun dina ajaran Islam mah pas borojol ka alam dunya buru-buru diadanan belah katuh. Belah katuhu. Buru-buru komatan belah ken. Kitu tah ka orok teh. Da eta wa ja'ala lakum sam'a nu pertama ngadenge teh aktif teh telinga. Makana dina hiji keterangan mah kade entong kapeulaan ku setan, iblis sok meulaan nyingihan ceuli orok. Berarti anu sok hese diajak kana kahadean, hese diajak kerja bakti, hese diajak kana pangajian, hese diajak ka masjid berjamaah, jiga nama tah keur orokna dipeulaan dikiihan ku iblis. Tah rumasa pang didinya nya heuh. Kitu. Jadi kabojona kade lamun hese diomongan nu gaduh caroge teteh berarti hampura berarti si abang teh dipiheulaan ku iblis dikihan. Makana buru-buru adanan komatan. Kitu ta? Ngan sok aya geuningan anu bade ngababarkeun teh sok hararese ibunya. Aya nu nyungsang heula eta masarakina da ngadepong we hareupeun. Kan gitu tah ngadangkapnya da bisika piheulaan di kiihan ku iblis kitu we hareupeun tah daguan setengah jam can kaluar-kaluar geus sajam teu kaluar-kaluar dipapatkeun eta doana burbuntul tinggal tunggulan gagak tinggal tunggal ari tungkul sia tunduk ari tangas sia depa kasima ku pangawasa aing sima aing sima mau neuleu aing siga mau paingan orok teu kaluar-kaluar da sieun aya mau beunta encan kaluar keneh papatkeun deui eselepetet eselemenen aing meletet hayang nen eueuh nen nen astagfirullah ieu geus arek sajam setengah tepi ka dua jam biasa nama dina meja teh aya kaki tiga aya teh manis aya kopi aya anu bodas teh naon teh eta sopan nenen. Teh. Eta teu kaluar-kaluar. Dililakeun eta geus tepikeun ka 2 jam. Gusti, sanana ieu melila-lila teuing. Beureum we kita tadi teh da soak atuh. Pas geus mepet ke mapatkeun eta kalimah nu terakhir pas beuntar was astagfirullah, geuningan geus katingali hidung eta buukna. Ditinggali dikicep-kicep tuh kaluar-kaluar jika nama kudu dibantuan dibedol etama kusalakina bismillahirrohmanirrohim dibedol etas set gorowok pawajikan ananu nga gorowok bapak si ananau nanti nga bedol wawok ayy sugante sirah budak sing horeng teh tak geningan makana emak siah lamun arek ngajuru tong diantep buru-buru dikur bisi disangka sirah bud naon di
jadinya surah suri. Hai mah. Ade ya. Eta saha nu seuri belah ditu kadé ngompol. Jika nama pengalaman nu seuri tah bali ditu tah. Pernah kabedol ku salakina disangka sirah budak. Makana kurud heula, tapi lamun tos nini-nini wayahna teh kenging dikurud dicabut. Cabutan. Eta teh ngahaja ameh peungkeur deuh. Tah kitu. Sabab geus nini-nini mah paur dicolok ngelok dicabut manyun. Bisi jeung bulu-buluna asu. Makana cabutan mah. Eta si emak atuh sanada peureus tarasonan heula. Aing kamana we ngaji muka bauk-bauk dibahas. Heuh atuh naon? Amane jor heuh naon lemesna bauk? Eta naon si emak ku naon eta? Kakara sadar tadi ngajebut anu ngadudut naon? Astagfirullah. Batur mati tata di seuri ya kakara seuri. Kacau. Masya Allah. Tah ngadepong mak. Kieu we. Ditepak ku bidana teh, Pak. Nah jeung dirinya wae, itu budak mah cenah di ditu. Astagfirullahaladzim. Ari eta naon nu hideung eta mah? Heeh. Itu cenah orok mah teh. Jingsing horeng peureumna lila teuing. Eta sanu seuri. Pengalaman, Mak. Astagfirullahaladzim. Pengalaman. Tah gitu kade, adanan palih tengen, komatan palih kiwa. Saatos gitu, mangang diurus ku bidan. Nya, tah dina tujuh dinten aya sunah. Ayu sina ismuhu kudu mere ngaran anu hade ka budak. Kade entong sagawayah mere ka budak anu pang hade-hadena teh nyana tina Asmaul Husna, tapi ditamihan ku Abdul. Abdul Rahman, Abdul Malik, Abdul Rojak gitu. Aya Abdul Rojak di dieu. Aya. Biasa nama anu nami kita teh sok tukang sare lamun ngaji. Bade ka mana ieu mantan Pak RW bade nyawer? Astagfirullah sugan terek nyawer. Aduh. Nganggo Abdul. Lamun Asmaul Husna. Lamun Kanjeng Nabi Muhammad tamangga eta peringkat kadua anu sae. Ahmad, Muhammad, kitu tah. Eta sae. Contohna Muhammad Rifai. Muhammad Ihsan, Muhammad Ujang, Muhammad Asep. Aya Ujang diri aya? Aya. Mang Asep aya? Aya. Mang Agus? Aya. Ah loba di dieu euy. Biasana Mang Ujang sok kumisan. Alhamdulillah. Kade. Mang Ujang kade, kade. Itu. Lajengkeun tah kade iya masalah ngaran budak tong sagawayah saur Kanjeng Nabi dina Fawaidul Mukhtaroh ditetelakeun hirupna eta budak ti awal tepikeun ka akhir gumantung sesuai ngaranna. Makana kudu hade mere ngaran budak maknana. Kade positif jeung negatifna, cilaka jeung bagjana, sukses jeung henteuna. Gumantung eta gambaranana aya dina ngaranana. Makana tong gagabah mere ngaran budak. Da ieu mah gagabah mere budak teh saha ngaranana enton. Eta da cilaka pasti absen keur sakola. Yang berikutnya iya saha aya anu terlambat datang. Jeung saha Ujang ka dieu? Bapak enton emak. Tuh. Aduh eta si Ima. Kade eta tah. Si Ima ngompol kade. Kade, kade. Kan cilaka. Bari ka mana teh?
Oh, bade pasenenen. Ah, momot. Tong lami-lami teuing. Sok, canak sadayana dina ATM ah. Mangah. Alhamdulillah. Kade tah, anu berikutna disunahkeun akekah. Yo yo akekah. Abdulna lamun pamegat eta murang kalih doma dua. Lamun murang kalihna istri disunahkeun domana hiji akekahna. Eta teh kewajiban sepuh, eta teh tanggung jawab sepuh. Kusabab aya dawuhan Kanjeng Nabi, tos-tos hadir sadayana ningal. Eh naon eta kakara seuri? Emot kana bau. Astagfirullahaladzim. Atos-tos betos lewat bahasa nage. Tos. Yo. Saur Kanjeng Nabi kieu kullu mauludin murtahanun bi aqiqatihi. Setiap eta orok anu lahir ka alam dunya diakdi dinaon digadekeun ku kana akekahna. Jadi lamun gaduh aset contohna emak atawa bapak gaduh ruko hiji. Harga ruko teh eta lamun disewakeun sataun teh 100 juta. Cik anu 100 juta eta lamun digadekeun milik saha eta anu 100 juta? Ka mana, Bang? Pesen susu tong jauh-jauh teh. Astagfirullahaladzim. Komo pesen susu tepikeun kana greng. Kaburu tiis. Kade tah. Jadi sabaraha eta nilaina lamun dikontrakeun 100 juta kan setahun. Jadi milik saya eta nu 100 juta lamun digadekeun eta ruko. Kan digadekeun. Eta nu 100 juta milik saha eta nu 100 juta? Milik batur anu ngagade. Kartos. Kumaha carana eta 100 juta supaya jadi milik urang? Tebus. Lain dijual. Tah budak ge kitu perumpamaanana kullu mauludin murtahanun bi aqiqatihi. Budak teh tah tergadaikan dengan akikahna hampura. Kawa'ah, pahala maca Quran, pahala sholat, pahala sedekah, pahala sugrianing kahadean. Eta jadi kahadean kolot, tapi hampura lamun cadi tebus eta milik saha. Tergadaikan jan jadi milik orang tua. Penting teu nebus eta orok, penting teu. Tah, sunah nate, sunah lamun pamegat abdolna dua. Hiji, sok teu nanaon. Mun istri, hiji. Tah, lamun misal pamegat dua abdolna. Kahartos. Tah, kitu. Lajengkeun. Lamun mah atos akekah. Yo. Kade didikan. Didikan orang tua. Naon sababna? Allah ngadawuh dina Al-Qur'an, wallahu a'lam bimuradih. Ku anfusakum wa ahlikum na narok. Kade jaga seunah diri anjeun jeung keluarga jeung ahli. Dijaga tina naon? Narok seuneu naraka. Seuneu naraka. Tah, aya eyang jangkung teu sumping alhamdulillah. Kade, Bu, ieu mah geus dua pamajikanana. Bisi di dieu neangan deui entong hayang. Tong dibere geus dua. Abi mah neme hiji. Mun bade masihan ka Ab. Ieu abdi ieu geus sajam ieu Bang ngalemurna ge Bang. Sip. Awas ya ngabohong. Ya. Dobel. Tah. Lanjutkeun. Kade eta urang kalih lamun atos mulai balek tos mulai ngarti kan tadi teh. Yang pertama diaktifkan teh telinga leres. Wajah lalakum sam'a wal absara wal afidah. Makana di NU mah tah sajabina di EKT sok dimarhabakeun leres. Dibageakeun dina dieusi ruhaniahna kolbuna melalui telinga can aya
caritana barudak eta anu kakara borojol beureum keneh di marhabaan bari gogorobokan ceuri gogorobokan aya nu kitu aya teu aya kalakan nikmat lewat yeuh kade yeuh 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 dina min haju sawi Sayyidina Ibnu Abbas nyarahan kana eta ayat kuang kusakum wa ahlikum narote kutilu perkara ngajaga diri jeng keluarga kutilu perkara kade kabudak ya kade kabudak hiji yu'allimuhum kade didik budak supaya alim sok sakolakeun sing luhur sing junun nu kaduana yufaqihuhum Ibnu Abbas kudu faqih kudu ngarti carana wudu kudu ngarti carana salat jeung ilmu na sakabeh ibadah jeung ilmu na kan tadi tos ditetelekan sok naon wa kulumun bi ghairi ilmin ma ya malun mardudatun atuh malu kade pasantrenkeun atuh lain ngan saukur sakola kahartos sadayana ta anu terakhir wa yu'adzibuhum kade didik tata krama adab budi pekerti sedengkeun madrasatul ula ta madrasahna pelajaran anu pertama di keluarga teh ibuna kahartos bu kade lamun nyeuseul kamurang kali entong sagawayah nyarita beleguk si ada beleguk budak teh makana loba ngajengkelkeun ka inung leres kade sakumaha jengkelna sakumaha ngamakna si bageur si soleh kitu we karena ucapan adalah bentuk dari doa. Siap sadayana siap. Siap naon? Siap nyeun budak deui. Heueuh keur meraktekeun ilmu tadi borojol eta budak ka alam dunya bisi dipeuleuan di kiihan iblis buru-buru salah kitu sana kitu tah. Bojo keur ngadangkat teh ngan kade bisi ngadudut. Kitu. Tos ah ieu kumargi ajengan parentos sumping abdi teu tiasa lami-lami seueur bahaseun mah nya mudah-mudahan ieu murangkali janten murangkali anu soleh anu bagja dunya dugikeun ka akhirat manfaat kanggo indung bapana agama bangsa jeung negara nah tah kitu mudah-mudahan ramana oge usaha naon wae singa wujud singa jadikeun kasuksesan anu berkah sugrening perkara naon wae anu dicabak sing jadi duit nyabak pamajikan jadi du jadi amin duit nah, atos cair teh KTM iya genep belas deui nyawer acan tah kitu siap mah siap sing rido emaknya naon sababna rumah tangga mah diajar anu saumur hirup anu sapurna rumah tangga mangan saukur Kanjeng Rasul sakinah mawadah warohmah urang mah mangan saukur diajar nya heuda mamah cenah minang pake trok minang pasea jeung salaki kudu syukur alhamdulillah biasana lamun geus pasea sok sono de biasana mah ngageol na osok bed naon seuri nu tara pasea mah lempeng we geus pasea mah beda deui geolana teh makana sing mineng tuh sing mineng ngaji maksud teh kalakah mineng pasea kade ah kade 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 pak bapak oge sing sabar mayunan bojo naon sababna da saur Allah wa min ayatihi an khalaqalakum min angkusikum bojo teh sarua sajenis ti urang sarua bangsa jelema lain bangsa jin lain bangsa malaikat komo setan lain sedengkeun manusia mah atos dienas mahalul khotowanis jadi lamun pamajikan poho hilap heuh berarti eta teh jelem jelema da pamajikan mah hiji anu ditanyakeun teh da sebenarna mah teu nyaah-nyaah teuing teu bogoh-bogoh teuing ka salaki teh da nu dipikiranna mah duit sing tarik meh kadengeun mumpung aya seta ieu tersangkana mumpung araya leres mah da nu sabenerna mah teu bogoh teu nyaah-nyaah teuing da nu dipikiran teh duit kadenge teu pak rek diurus pamajikan kitu teu bogoh geuningan da kana duit cenah. Tah sia kapangih ayeuna mah.
Heeh, yo Pak. Sing laras, Pak. Da sugrian ning perkara jaman ayeuna mah teu oleh ti duit. Laras, Bu. Sing tari. Meser tiung make duit. Sing tarik meser acuk ngangge duit. Ka pasar tong ning kudu nyana duit. Kadenge teu, Pak? Astagfirullah aya nu budeg. Biaya budak kudu make duit. Aku kuping, Pak. Tah kitu. Tong beberaah meser tiung acu ka pasar balanya biaya budak sadayana ge butuh duit. Tong beberaah nu kararitu jaman ayeuna mah geuningan maot oge butuh duit. Lain doa. Siang ajengan. Tah salaki tingali tu anu tiung hideung jeung nu hejo jeung nu beureum maot teh cenah butuh duit wayahna. Lamun maot tong didoaan wawelan ku duit. Serius teu butuh doa? Butuh. Naon tadi anu duit mah ditarik? Salah. Cak. Iya. Ah, aya di Garut mah anu maot dikieukeun teh hese kieu deui. Kio kundi kio doi. Eh, ditempelan 10.000 udah langsung gitu. Nah, nu kitu mata duit. Duit. Mudah-mudahan asadayana sing jara di duit. Terus. Nah, Neng. Tuh, ngaji-ngaji kalakannya oh handphone. Aduh. Alhamdulillah hapuntan kasuhun. Angkat panangan sadayana. Mudah-mudahan abi salamat uih ti dieu. Amin. Mudah-mudahan Bang Alek henteu jalil janji. Amin. Atuh mudah-mudahan ieu ustad anu kadua guru urang sadayana tiasa nambihan ilmu kanggo urang pangaweruh. Ngan tadi sepakat cenah ajengan lamun teu seuri rek dibaledog cenah. Aye bingung ngaji di dieu mah diancam ajengan euy. Angkat sadayana, angkat sadayana. Atuh mudah-mudahan anu hajat oge sing kagentosannya karena panggung duit, son duit, anu ngaji oge jelema. Astagfirullahaladzim. Ka aing yang kagoyeng. Atuh tolak bala, tolak bala mah kudu karariyeuh mah. Atuh mudah-mudahan disepitna nan dilancarkeun entong aya halangan harungan. Amin. Tolak bala mah kieu tekenging kieu lamun ngadoa tolak bala kieu sarua jeung menta balai. Kieuh mah lamun tolak balai punten sadayana kieu tah balikeun kan aya dina kunut geuningan. Nya aya nu kieu nya. Tong kieu tolak bala mah kieu. Nya mudah-mudahan sing ditebihkeun tina balai musibah barangkali. Angkat sadayana, angkat. Sing luhur dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasihan. Thank you.